aya pamandangan nu carang kapanggih di daerah sejen. Nu dimaksud pamandangan teh taya lian curcorna cai herang di lebah saban galengan sawah nu pinuh ku batu alam nambahan kaendahan alam sabudeureun. Sokomo ningali ngamparna pelak saladair nu hejo ngemploh nu saliwatan katempona lir permadani. Basa anjog ka lebah hulu Citamba harita rea warga nu keur digarawe ngabebenah tempat mandi jeung nyeuseuh kusabab kawilang lila henteu dihadean atau cenah kahareupna lain saukur hayang ngahadean pamandian tapi oge hayang ngabebenah lingkungan sabudeureun kaasup melak tangkal taunan kusabab tangkal badag geus aya nu rubuh kari tunggulna. Sugri kaum dangu salian gede mangpaatna pikeun urang kampung Citamba jeung sabudeureun.